eta teh lamun waktu jeung tempat ngepas pikiran teh pas jasa keur kadinya. Maksudnya kumaha kieu? Jam eta sadar, di tempat eta sadar, maca Quran kesadaran dipake tadabbur, terasa hirup teh terakhir eta. Teu inget kanu geus, teu mikiran kanu encan, seakan-akan harita bae Allah mukakeun hijab putuh ka jero hate, tertek ngeunaheun amat teh ayat. Lain ku ceuli kadenge ngeunahna, tapi ku sabulu-bulu. Nikmat sabulu-bulu hese tak mangis carita ngeunaheun atuh ayat urang nu maca, urang nu ngeunaheun. Ketika urang kaayaan seperti eta pas frekuensina tempat waktu sadar jeung pembukaan hijab ti Gusti Allah putuh ngaranna. Putuhul arifin nu kosok urang dibuka dibere urang teh tet bae. Teu kudu maca urang ngadenge batur nu maca Quran ngeunaheun lain ku ceuli perasaan urang nikmat jasa. Hese nyaritakeunana tah mangga hese ngeunaheun. Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Batin tesin lantaran udaganana ieu adalah usul ilallah. Geus awaik na ieu gangguan-gangguanna naon ieu? Mungkin bae ti murid, mungkin bae ti ekonom, mungkin bae ti pemerintah. Geus mulai ku hari api. Rempan embung kapanggih jeung pamarentah teh embung lumpat. Aya nu biasa da lumpat teh hate, aya nu lumpat zahir wa batinan, zahiron wa batinan. Abah Ucu guru kula dicaringinnya nama atuh lamun deuk aya lurah bae geus nyilibnya nama embung kapanggih sieun. Dek datang RT bae sieun Abah Ucu mah nyilib nu mantak mabruk ilmuna. Patul mu'inna memereun nandingan loba warokna nu hese. Tapi aya almarhumah abah di dia biasa bae nya nama di hareupan bae jalah tuh kumaha urang bae cek nya sapira nya datang ka dieu ngan urang nabi ulah ka babawa. Datang ka dieu hormat ngobrol-ngobrol geus beres geus sakitu bae. Bae ngaji-ngaji bae salat embung ka bawah henteu naon teh nya datang bisa dinasehatan ngobrol-ngobrol ngaji geus nya dadaekeun update daekeun atuh geus wau henteu naon henteu ieu beres tah. Tuh aya abuya sieun deuk datang salaman beres tinggal urang deuk kumaha tah cenah urang mah itu hese ieu hese mendingan urang datang bae ka bupati tangkorak sia hese tinggal gua urang sok deuk nuturkeun sa Bang Ucu lulumpatan nya nama embung bae embung gajeun teu wauh eta nu mantak kitu boga pagawean batin. Mun teu boga pagawean batin mah tuh moal. Mun teu boga pagawean batin atuh biasa. Saya tak camat. Je tungguan sagadeng. Je lumayan 2 juta paling ieu. Cak hatena teh tungguan sagadeng. Mal kabal. Oh. Di jalan teh aya camat cenah ieu tungguan bae. Tapi lamun aya boga pagawean sae teh di HP aya camat tah balik bae lah. Henteu nya dek nungguan bae angel ngabaso heula di jalan. Kuna angel. Ngabaso heula kena angel cak jabat teh angel amatnya telepon deui geus balik eta encan ngabaso deui teu nyaraon nu milu ngopan ieu ngabaso deui horeng menghindar embung kapanggih jeung camat pajar ekstrim ulang lamun kadengin ku pemerintah mah lain ekstrim ieu teh deuk kebersihan batin sia masuk salah bae sih pajar urang anti pemerintah lain wayah nyeun KTP mah ka pemerintah, wayah urusan SPP mah pemerintah, jam memang pemerintah urang ngan urang mah teh sekedar lalagaan bebeneran mah hayang usul ke Allah embung sasalaman aja. Sebab eta teh jadi gangguan mun teu bisa lah gak salah jatuh najis teh naon leungeunna mah biasa tuh duitna ge jatuh najis ieu siapa kadinya bae kan geus kayawan gua aing ya. Iya ngaranna at-tabu yasruku tauba watek maling watek bahaya. Kurang lamun ngobrol we. Waalaikumsalam. Hei ja Bapak. Mohon ya alhamdulillah. Aya naon? Henteu aya naon. Ngan ieu bade pilkada.
doana bae kiai mah doana ente aya naon mah doana bae ya atos ieu teh rapi segala rupa mah ieu mah doana bae eta mah atuh masalah pilkadana mah teh atuh masing-masing bae eta mah ngan dia aya kadar bingkisan bingkisan muhun ieu mah di ditu di deuleu teh aya iraha bapak bade ka diri aduh nah iya eta kos kari itu kiai tolol jasad ya Allah ya Rabbi atau orang gitu kedatangan nu pengusaha make riba itu si ade gangguan eta ka kiai coba ge cokot duitna balanjakeun dahar coba ge hudang peuting rasakeun ge nu biasa hampang berat biasa coba rasakeun cenah kula mah teu karasa pan emang teu karasa tuh dilok hudang sih kula mah teu karasa kuat teu bisa gabedakeun coba ge balanjakeun dahar beda bisa dibedakeun teh duit riba jeung duit halal geus lamun jelema anu hayang usul ilallah dicirian ieu mulai didahareun ieu ya geus karasa puyeng geus tuh pos kitu kan pos kitu tah ai urang mah teu buka rasana ira teh budak datang deui lumayan tah urang mah ngarep-ngarep lain ngadoa ka Gusti ya Allah ya Rabbi Gusti abdi teh pan hayang usul ka Gusti nu karasa duit si eta ku abdi geus dirasakeun puyeng hudang ti peuting teu bisa tahajud teu bisa maca Quran nyanggakeun ka Gusti sadaya-daya ai ku abdi beureun diusir teu bagus atuh Gusti nu ngadatangkeun Gusti deui nu ngajauhkeun mangga jauhkeun Gusti jelema mah duit nu masalah kirimkeun ge eta doa bloon teh doa aduh Gusti bonusnya 3M Gusti aduh insyaallah karim nah iyalah jadi lamun urang dek bersihan batin supaya cekas supaya Allah teh kagambar di hati urang di dunia hati ta'alluq ka Allah mata hati neuleuh ka Allah di akhirat mata zahir batin neuleuh ka Allah supaya kos kitu nah kuari mulai dibersihan duit makanan jelema dibersihan ka ajeun disangka ekstrim ge eta mah geus sabodohnya anak urangnya pepegatan ieu pan jeung jelema aya jeung Allah nah ekstrim pasti bae ekstrim khariqun lil adat teh nu biasa kapanggih jeung jelema bunga sono ieu mah henteu geus khorik tadi hayangnya khariqun lil adat bertanya geus pepegatan jeung jelema bakal khariqun lil adat sebab nu biasa jelema kapanggih jeung jelema teh biasa ieu mah henteu bung kapanggih geus khariqun lil adat tapi lamun teu boga tujuan mah teu bagus ieu mah boga tujuan titipan ti guru kade hate supaya babarengan bae jeung Allah geus dulain Allah sisikeun mulai mahal kos kitu teh ke terus bae helanan ngaji ge helanan ge puyeng sorangan ge nyaho mahalna waktu nyaho mahalna tempat mahal bedang ke bakalna terus set geus tu kamari teh tempat sampai masjid nah kuari kieu geus kamari dibahas kitu naon ngaranna wal hukub bi babi hadratihi waqfatun ta'dilu alfa waqfah bi arfah cicing di hiji tempat anu nyana wusul ilallah eta teh ngabandingan arfah 1000 kali arfah 1000 kali arfah nah ieu aya deui bahasana beda bahasa kama qala lahor kullu waqtin min habibi qadruhu kalfi hijatin tiap waktu asa bareng jeung kakasiane jeung Allah eta ukuranana sarua jeung 1000 haji wayal kharitu ngerucut akur cek urang mah ngalembre
kerentengan ia bahasa ngunggulkeun ayat-ayat Al-Qur'an sebahagian kana sebahagian ayat kana sebahagian deui wa zalika ala hasbi ma tadullu alaih min tazimir rububiyah wa kasfi hijabiha. Urang maca Quran teh disunahkeun tadabbur. Urang bisa menang sajud setengah jam bigori tadabburin, tapi bisa 2 jam bitadabburin maningan tadabbur. Urang saminggu bisa hatam Quran bigori tadabburin, tapi lamun tadabbur bisa 3 bulan 4 bulan atau 1 tahun maning tadabbur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dibaca kurang itu abasa wa tawalla mengo kangjing wa tawalla tegesa mengo bendu. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma, ketika datang ka Kangjeng Nabi jelema nu buta yane Ibnu Ummi Maktum. Ketika Kangjeng keur karumpul jeung sahabat-sahabat ngayakeun pembahasan tarajul Ibnu Ummi Maktum an ja'ahul a'ma. Kangjeng Nabi didinya ngabalieur ditegor ku Gusti Allah, amma man istagna fa anta lahu tasadda. Napun kadatangan jelema nu anjeun teu butuh ka eta jelema kos kadatangan nu buta yakni Ibnu Ummi Maktum, anjeun Muhammad tasadda ngabalieur ulah kitu Muhammad. Lantaran eta jelema teh buat teuing menurut Allah mah leuwih mulya tibatan nu keur dihareupan ku anjeun. Ditegor ku Gusti lantaran kadatangan nu buta teh dianggap ku Kangjeng Nabi balah ngabalieur asa ribet. Wah Muhammad mun maneh kos kitu tingkah laku anjeun atuh agama moal beres Muhammad. Awas ya. Wa amma man ja'aka yas'a, anapun di mana jelema datang ka anjeun teh jelema anu potensi. Waduh pantalahu talaha huahehe kala awas Muhammad ulah kitu ditegor Kangjeng Nabi. Urang tadabbur teh maca Quran teh kos kitu lila katamat daripada A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Annahum yarawnahu sadaqallahul azim. bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Moal manjur sia pakai pelet ge kos kitu mah. Qul Quran tinggal qul Quran eta wajib moal manjur bae. Moal atuh kudu kumaha. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Artina ieu Haji Yasin. Ngaran julukan ke Kangjeng Nabi teh disebut Yasin. Wal Qur'anil Hakim, demi Quran anu bijaksana, luar biasa istimewana Al-Quran pertimbangan-pertimbanganana. Innaka laminal mursalin, sanyana anjeun Muhammad salah sahiji di antara yakin, salah sahiji di antara mursalin. Inna ja'alna, terus urang ditadabbur tah lamun urang geus paham akan Al-Qur'an teh langsung aya di jero hate teh masyaallah. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah, sing sararieun marane kabeh kana neraka, anu neraka teh angke bakal suluhna teh adalah pemerintah jeung jawara-jawara termasuk Kiai Golkar. Aduh. Waquduha an-nas wal hijarah wa'iddat lil kafirin, disadiakeun ke bakal eta neraka teh jeung para kafirin kabeh. Jadi tah di jero hate teh aya kumatak ngeunaheun maca Quran teh laun lambat naon bae coba ge
kurang artiken di jero hate barita dabur komo jeung dongeng-dongeng jeung riwayat-riwayat Masya Allah sampaikan ke asbab nuzulna mentak Sayyidina Abu Bakar mah ketika dijadikan titah jadi imam muru Abu Bakrin parentah Abu Bakar supaya jadi imam manas cek Siti Aisyah tuan teu kuateun Abu Bakar mah titah jadi imam mun cicing di tempat tuan kunaon emang nya nama asal maca Quran ceurik asal maca Quran ceurik muru Abu Bakrin cek Kanjeng Nabi parentah ku bareneh kabeh Abu Bakar lantaran keukeuh Kanjeng Nabi kan teu damang aya Siti Hafsah istri Kanjeng putri daripada Sayyidina Umar Hafsah cek Siti Aisyah ka dieu eta Kanjeng keukeuh jasa ditanggi Maman Abu Bakar ka Abah sia bae Abah maneh bae Umar tanggi Maman kitu lantaran Abu Bakar mah lamun imaman ceurik bae teu kuateun jangan maca Quran dah bebeja Siti Hafsah Kangjeng ja Siti Aisyah titah Sayyidina Umar titah Abah bae jangan imaman sebab teu kuat muru Abu Bakrin wih siun cek Siti Hafsah titah Abu Bakar bae antunna anjeun kabeh sakumaha awewe nu keukeuh ka Kangjeng Nabi Yusuf keukeuh hayang neuleuk Kangjeng Nabi Yusuf kos kumaha keukeuh dibejakeun moal kuat ge muru Abu Bakr ieu teh sababaraha manu paedana maksudna Sayyidina Abu Bakar teh mun baca Quran nya mah ceurik baca Quran Masya Allah pernah muamar ge ceurik balik teh bayaran datang kali mas ceurik pohon dan ini lupa apa ini aduh podol aja pernah ceurik deh aduh udah daripada ceurik mending bere-bere habak nah iya muru apa begitu ceurik Sayyidina Abu Bakar loba sahabat-sahabat nu ceurik maca Quran teh kabelah dieuna loba anu mantak loba anu macana eta bae aya hiji kenikmatan jadi eta ulama teh macana eta bae aya hiji kenikmatan nu nyana geus dibulak-balik ayat eta teh nikmat luar biasa mentak di lembur urang ge aya nu sok kuliah jeung kulhu bae emang eta doang nah mulai kuari hiji-hijina ayat teh aya rahasia kabeneran jelema nu maca teh keur sadar kabeneran keur sadar tadabur kana eta ayat keur sadar tadabur waktu jeung tempat ngepas eta teh lamun waktu jeung tempat ngepas pikiran teh pas jasa keur kadinya maksudnya kumaha kieu jam eta sadar di tempat eta sadar maca Quran kesadaran dipake tadabbur terasa hirup teh terakhir eta teu inget kanu geus teu mikiran kanu encan seakan-akan harita bae Allah mukakeun hijab putuh ke jero hate tertek ngeunaheun amat teh ayat lain ku ceuli kadenge ngeunahna tapi ku sabulu-bulu nikmat sabulu-bulu hese tak mangga caritakeun ngeunaheun atuh ayat urang nu maca urang nu ngeunaheun ketika urang kaayaan seperti eta pas frekuensina tempat waktu sadar jeung pembukaan hijab ti Gusti Allah putuh ngaranna putuhul arifin nu kosok urang dibuka dibere urang tetet bae teu kudu maca urang ngadenge batur nu maca Quran ngeunaheun lain ku ceuli perasaan urang nikmat jasa hese nyaritakeunana tah mangga hese ngeunaheun ketika aya suara kongkorongok kotok dah i suara kongkorongok teh seakan-akan okos suara Al-Qur'an ngeunahna ngadenge suara manuk teh suara manuk ih ngeunaheun lain berarti ngeunaheun teh kurang ditonton eta ngeunahna sarua jeung Al-Qur'an tadi sebab naon suara teh nang ti Allah ngaluarkeun suara tanaga menang ti Allah digerakkeunana ku Allah ti Allah ka Allah ku Allah naon bedana jeung purukutut naon bedana jeung suara manuk suarana menang ti Allah nu nagerakeun ge eta ge kabeh ti Allah eta teh keur pas hate ngadenge suara naon bae nikmat eta geus hese teh caritaanana kuari bongkar deui mun ditanya ai eta sia mata nu saha nu Allah
menang tisa menang ti Allah nu ngicipkeun mata sa Allah berarti Allah teh muqallibul absar nu ngabulak-balik mata kucap ngicep Allah nu bisa mereneuleuh saha Allah nu dideuleuh ku sia naon ieu makhluk Allah aya makhluk Allah gerakna jeung cicingna teh ku saha ku Allah mata sia nu Allah neuleuhna ku Allah dibisa bereneuleuh ku Allah nu dideuleuhna gerak-gerak Allah atau Allah kabeh karasa henteu Allah na ku sia encan karasa kakarak dongeng doang lamun ku sia geus dikitu-kitu encan karasa keneh berarti aya panyakitan di awak sia balikan deui nu mere ceuli saha Allah nu bisa ngadengekeun Allah anu bisa ngadengekeun suara-suara saha Allah ai suara eta adalah ti saha ti Allah anu batur nyuara-nyuarakeun boh manusia boh hewan eta nu ngabisakeun sasada saha Allah atuh sora kadengena ku saha ku Allah itu dangieun saha Allah ai eta ceuli sia nang saha nang Allah ai Allahna di mana teu karasa hijab berarti koreksi kurang hijab teh oh menang ti camat dibere 2 juta teh 3 kara kamari pun ti bupati ai bulanan teh sabaraha kara bulanan teh sabaraha kara atuh ngaromong sia atuh sok antri teh beb berapa beb 300 eta ahalang ceuli nang ti Allah nu misakeun ngadenge Allah anu engke nyabut kana denge urang Allah dibukakeun deui sehingga ngadenge nu mere ngadenge Allah suara nu kadenge ku urang teh eta teh nu bersuarana nang nyuarakeun Allah ku ari urang nang Allah ceuli nang Allah sora nang Allah tah kadenge ku urang nang ngadengekeun Allah Allahna teu karasa hijab berarti urang lamun geus kadenge mun karasa mah urang teh ieu teh keur ngojai di Allah di ilmu Allah di basar Allah di sama Allah di segala rupa Allah tapi teu karasa kurang hijab teliti kurang tadi da ilmu thariqah mah mungkin aing sasalaman ieu jeung jahe atawa mencrong neuleuh bujur waduh ngagepayan sini deh bujur jahat jasa teh bujur datang ka ngaleungitkeun rasa Allah waduh datang ka teu kicep-kicep indah amat tah sih ka kitu ge ditutupan komoh mun dibuka goblok teh coba hijab boa eta lamun can bisa tapakur neuleuh awewe hijab tapi lamun geus bisa tapakur moal engke ge jam moal atuh demantak aman-aman bae ningali awewe aman tekanya hoan tatapakuran bae heula atuh lah abe aman kayak jelema tikem kamu plase emang bohong mah kos kitun nggak bohong emang kayak Golkar mah kanyawan bae ieu tah gaya ke tapakur lain lalagaan teh kos kitu teh ieu secara global heula nanti terus naonnya ya ieu naonnya wah kamari dibere duit ye ku bupati ku aing dibelikeun ka beas atau ka lauk di dahar buah ieu geus dikoreksin teu oh pondok aya anu mere ye pamarentah ye aing bangga kebanggaan eta lah batak jadi hijab urang babarengan bi ayyi syai'in jeung naon anjeun babarengan ta eta syai' eta bakal ngahijab ka diri anjeun antara anjeun jeung Allah lamun urang asa babarengan jeung kholik berarti urang hamba kholik mun maneh babarengan jeung sayin kholik berarti urang babarengan urang teh hamba eta urang teh hate urang keur babarengan jeung duit urang hamba duit urang hate urang babarengan jeung mobil urang keur jadi hamba mobil urang babarengan hate urang teh jeung awewe urang jadi hamba awewe hate urang babarengan jeung jabatan urang hamba jabatan kitu bae dina ilmu thariqat mah dah terus ditapakuran kurang supaya orang jadi hamba Allah per detik per menit teh inget tak ka Gusti Allah bae kuari bisa gancang caritana bae gancang caritana bae mah angel atuh emang ngobrol jeung nu kieu mah angel teu ka harti-harti heran aing mah puguh mata ti Allah nu di deuleuhna oh eta makhluk Allah gurak-gerakna ganti Allah mata urang nu ngagerakeun Allah ituna ge nu kadeuleu ku urang Allah tapi Allahna teu kadeuleu hijab
lamun urang boga guru torekat mah ditampili urang ku guru sia goblok sia dididik sakumaha urang nampilingan budak diurukan ku urang baca ku sia talabzatun target talabzatun mah nani baca 7 5 tolol talabzatun nani baca 4 wajah ya ieu budak teu bisa-bisa 5 labjatun yang dibaca 5 wajah labjatun kali baca labjatun nu kawa jadi badatun 800 hari badat wadu kali baca labjatun kadua jadi tuh siapa poho deui kan tah eta dicarekan pan ku guru goblok sia labjatun bae teh bisa ieu ge sarua tah pan sia geus dibere metodena zikir sok hanseman kadinya tapakuran kok teu kadeuleu Allah tampilingan ku guru toreka guru mursyid mentek keur kieu bae di masjid urang la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sia guru la ilaha illallah cau sia la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah di masjid lain di pendopo la ilaha illallah mah carekan aya untian teh di pendopo mah sia dicarekan can ikhlas can bisa tampilingan bebeneran lain lalagaan zohir teh tampiling bae imma ditampilingan engge keur datang ka imah wa imma aya secara gaib juga secara gaib bae keur di pendopo teh tampiling isa anu nampiling ieu sanu nampiling teh eta teh teu kanyawan horeng guru eta teh leungeunna datang ka pendopo pod balik aduh kos gitulah keur carita ilmu hakikat teh emang aya moal datang lamun urang teu pernah ka guru moal bisa balikan deui tah ku ari jamna jam 12 gah datang teh moal sih iya keur carita akur frekuensina waktu tempat sadar dibukakeun ku Gusti Allah tret muringgak bulunya nana ge ku ngeunaheun teh di mana tah kajadian kos kitu di musola eta pas nyana wusul ilallah boga perasaan eta tempat eta mulia ternyata di kamarnya di kamar terjadi seperti eta kamar eta mulia tempat dia kerjaritakeun tempat tempat eta teu samarangan berarti eueuh setan saat eta di tempat eta mulia tah eueuh setanan di tempat eta nu mantap kainget-ingeteun engke kan ku Allah ditutup deui di sikomah mah teret mungkin 5 menit nya bisa gitu mungkin 10 menit tah kayak kapanggih jeung jelema embung kajian ku kumaha kan ku lantaran nyanana henteu kholwah ya otomatis kapanggih ngobrol ku obrolan makhluk eta bisa leungit ku obrolan makhluk bisa leungit sebab nyana keur jeung kholik ketika nyambung deui jeung makhluk kholik eueuh leungit lah nyana leungit ya asa tinggalin naon asa kalingitan naon Gusti leungit mulai nyana mandi deui wudu deui mulai start deui hese ka aya deui can puguh bisa saminggu sabulan moal bisa terus koreksi hese amat balikan deui ka tempat mah eta tempat eta pernah di mana terjadi eta tah kos kitu teh ternyata pernah di masjid anu balik deui ka ditu eta tempat lain lalagaan mulia menurut manehanana saat eta bisa wusul ilallah eta teh setanan didinya balik deui coba ka ditu balik deui ternyata hadir mentak aya anu di surau ulah dirobah ieu mah surau teh sebab naon ieu teh aya hiji kenikmatan kamar ieu ulah dirobah aya hiji kenikmatan kamar ieu teh pernah terjadi naon pengantin baru nah ieu penemuan wusul nikmat anu luar biasa terjadilah di berede ku Gusti aduh ngeunaheun amat eta tempat lain sambarangan mulailah nyana ku ari mengasingkan diri embung terang-terangan ka duit kos kitu teh sambarangan jeung jelema eta ulah diajak ka dieu nyana geus batinna geus ka Allah bae ulah sia eta mah ulah sok diajak ka dieu lah aing asa teu lamun datang ka dieu sia eta ulah atau teu ngomong kitu ngasingkeun diri di jerona Allah maha uninga keur tegah teh urang oh sia teh hayang jeung aing bae embung jeung makhluk kanyahoan kan ku Gusti Allah heuh ku aing dibere
dibere kuari sering perminggu sekali ketika urang boga perasaan kos gitu urang nate salat ngaharepan jelema nu salat si itu salat bae urang mah asa bareng bae jeung Allah timbang di akhirat timbang nu salat ribuan rakaat jeung nyana nu cicing bae nganapas Allah doak bakal beratan nyana. Naon sebabna nu salat mah can puguh inget ka Allah bener teh kan? Tan si aya salat inget ka naon? Atuh gitu bae. Sia salat inget ka naon keur salat bae teh inget ka Allah nya mah diuk bae inget ka Allah. Diuk doang nya mantak diukna gengge kadang-kadang handapeun tangkal mede. Handapeun tangkal Ambon bari nyate. Atuh kumaha nyana bae geus. Kadang-kadang mah di sisi paciringan. Anu teu kira-kira teu kaganggu ngeunaheun jasa jeung Allah. Allah asa bareng asa hadir innallaha ma'ana karasa kunyana bandingkeun jeung jelema anu zikir bae di majelis taklim bandingkeun jeung nu zikir di Senayan bandingkeun jeung nu zikir di istana bandingkeun jeung zikir di pendopo bandingkeun jeung nu salat bae anu motifna seperti eta nyana ngan saukur napas dong Allah napas eta mah pan maiyahna aya rasa bareng jeung Allah mahal jasa bandingkeun jeung nu sejen moal bisa nailah waliyun min auliyaillah ta ieu kakarak carita ayat encan carita baca sholawat waktuna geus beak wallahu a'lam.